Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun, tepang deui sareng simkuring dina acara Wartaji, Warta Jaman Kiwari. Sawatara informasi anu bade didugikeun nyaeta ngeunaan virus corona sareng penyebab mimitina eta virus corona. Virus corona anu asalna ti negara Wuhan, Cina, eta virus jadi perbincangan di zaman ayeuna. Pamirsa, simkuring baris ngadugikeun barita selengkap. Dikutip dari South China Morning Post via Kompas.com, pasar tersebut ditutup sejak menyebarnya virus tersebut pada akhir Desember lalu. Pasar itu tak hanya menjual seafood saja, tetapi menjual berbagai hewan liar, seperti salamander raksasa Cina, anak serigala, kura-kura, tikus, landak, luwak bertopeng, katak, dan lain sebagainya. Seorang pemilik toko Dazong Dianping mengunggah foto berisikan daftar menu di pasar itu. Dalam unggahan itu ada sekitar 100 macam hewan yang dijual di pasar seafood Huanan. Foto tersebut kemudian diunggah oleh akun Twitter Muyi Xiao pada Selasa 21 Januari 2020. Dikutip dari Mothership Singapura via Kompas.com, dalam daftar menu pasar tersebut tak hanya menawarkan hewan hidup, tetapi juga jasa pemotongan hewan dan pengiriman. Meski namanya adalah pasar seafood yang mayoritas menjual kepiting udang dan ikan, tetapi di pojok pasar terdapat toko yang menjual hewan yang tak lazim dikonsumsi. Ada juga di bagian barat pasar toko yang menjual hewan-hewan hidup. Wabah corona sendiri sudah menyebar hingga ke Thailand, Hong Kong, Makau, Taiwan, Korea Selatan, Jepang, Amerika, hingga Vietnam. Pamirsa, rupina sakitu wae wajaki warta jaman kiwari anu tiasa dipidangkeun dina danget ieu. Sim kuring wasta Sam Gumilar seja amit mundur amit mungkur. Punten bilih seueur kalepatanana. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.